ada sering kusimpuring dicontokkan malah ledek ya contoh. Ya. Di Kalibuner ayah elek jurusan Sukabumi elek jumbo penumpang nate pinu. Ngen sadayana pameget penumpang nate. Ayah ngaran Aas jeung Uus. Ari Aas mah budak lalaki umur 7 tahun. Ari Uus mah lalaki umur 40 tahun geuleuyeun ge ka kota. Pas pelebah di dieu Ciboreum aya Neng Iis. Urang datar ku Pak reka Sukabumi dipegat eta elek. Aya Neng Iis umurna teh 16 tahun 17. Lamun bonteng mah mangsong cucukan jebul. Mengpengenah dihakan jeung kerupuk. Bonteng sia teh. Sok ka mana karep pikiran. Asup kana eta mobil bari penumpang pinu. Neng Iis ai turun deui bingung ieu penumpang geus pinu. Nya bari mobil geus leumpang ka ditu geus ngageuleuyeun. Eta rek calik dina jok pinu. Sadayana pamah Neng Iis neangan budak leutik tah aya budak leutik yang Aas umur 7 dicalikan ku Neng Iis. Kira-kira nangis moal eta. Nangis gegerewekan teteh beurang tong calik nalahunan abdi atuh. Kira-kira gitunya pasti nangis. Kulantaran budak nangis wae gegerewekan Neng Iis ngalih kalahunan Uus. Bismillahirrahmanirrahim. Panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nukusim kuring sangat dihormat. Sesepuh setempat pun adi yang kiai sakulawargi beserta jamaah. Nukusim kuring sangat dibanggakan. Mudah-mudahan Allah dimuliakan dunia akhirat. Amin. Para alim ulama, para kiai bersami hadir. Punten sim kuring kebiasaan jabatan hiji-hijina. Dengirangan rasa hormat ke aranjena Ustadz wal Ustadz Kori wal Koriha. Bersami kusim kuring lebih hormat, mudah-mudahan Allah dimuliakan dunia utama di akhirat. Amin. Aparatur pemerintahan, wabil khusus Bapak Kades, alhamdulillah sim kuring sapanyang di Cimanggu, kakarak di datar kupa di hadiran kelurah. Mudah-mudahan barokah kelurah. Musim kuring sangat lebih hormat. Bina sepuh, kaum bapak, kaum ibu, pemuda, pemudi, kaum milenial. Nusami hadir, nukusim kuring, dibanggakan mudah-mudahan ya calon ulama, calon ustad, wal ustad, asadayan amin. Mudah-mudahan ingin keberkahan di Allah hasil ilmu numanfaat dunia akhirat amin. Dipayun orang muji syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala oke rahmatan kali salaman. Mudah-mudahan sahabat bawasna disanakan kajungjungan orang wasana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika kantun kakula wargina kasahabatna tapi intabihatna numalah mandar rahmat salam Allah lubir khususna ka orang sadayana umumna muslimin muslimat di masrik dugi ka maghrib. Mugi-mugi sapa hosna di lusuran kurahman salamna Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Palawargi sadayana serta candi teraskin simkuring ngiring bantuan sedungan. Moga-moga ye pengorbanan sadayana kalayan di sesepuhan. Kupun adi jang kiai sakulawargi. Kalayan dibantos ku sadayana para jamaah. Mudah-mudahan harta tanaga nu parampes diinfakkeun sing janten amal ibadah nu ditampi ku Allah amin. Daya sanes sejami eling seja cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muga-muga eta harta nu parampes diperbankeun ku sadayana sing dipentosan ku Allah subhanahu wa taala kalawan balasan anu berlipat-lipat ganda kasaya
Singkap penat di dunia kini utama na jaga di akhirat. Mau diharapkan syafaat na junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi sadayana oge orang sadayana nusami hadir alhamdulillah mudah-mudahan dugi ka atas halodo amin. Sebab bumi hujan menanting para rasul nah, ya. Kalau wargi sadayana orang kumpul ngariung di patempatan alhamdulillah di pengawasan kita tadi di wongi kahiji wongi kedua ayana wongi terakhir pengawasan ayana orang ngariung di dia sejak tolabur ilmi milari karyaduan Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan uang sunat di dosa orang sadayana dihapunkan ku Allah subhanahu wa ta'ala amin. Oge naun segala rupi pamaksa dan dikubur ku Allah. Tukang dagangna sing barokah dagangna, tukang tanina barokah tanina. Naun segala rupa pakasaban sing dilancarkeun ku Allah taala amin. Ari santri mah tong didoakeun usaha daya tamah. Purah sare santri mah. Mudah-mudahan sarena ge sing barokah. Amin. Mudah-mudahan sing hararasil ilmu anu manfaat dunia akhirat ngage mol keberkahan ti Allah. Mudah-mudahan sing tiasa ngangguk karena ilmu sarta manfaat dunia akhirat amin ya robbal alamin. Palawargi sadayana sarta caliteraskeun patali simkuring sanes ahli nu bisa ngatur catur ngareka bahasa anu tinangtos bili ayah cariosan simkuring nutu ngenahan sarang mamanahan sadayana simkuring bari nyuhunkan dihapunten bari ngehapunten alhamdulillah salam sunat bili ayah disadayana terutama kepada santri bili ayah tingkah laku simkuring ayah paribasa diwur bulut diungkul letah ngegorolan daya tulana pilih di soledad reta roh itu jali ke tingkah utamina nutus apa dosa sadayana simkuring nyuhunkeun dihapun dan mudah-mudahan dosa urang dihapun dan ku Allah amin ya rabbal alamin. Para wargi sadayana dina ieu acara tiap tahun simkuring tiap tahun jadi dia nyarios gaya sanes mieling karena dilahirkeunana junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Desa alit oge tujuanana teu aya sanes tilu rupa wehlanan hiji lil mahabbah. Karena cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaduana litolabil barokah milarian keberkahan katiluna listolabil syafaat milarian syafaat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah urang ku Allah dijadikeun umat Kanjeng Nabi Muhammad. Oge dijadikeun manusia urang ku Allah. Uyuhan teu dijadikeun beku oge. Uyuhan teu dijadikeun anjing oge. Lantas itu Allah ngadawuh dina surah Al-Isra, "Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa fadlnahum ala katsirin mimma khalaqnahum manawi telepat dina surah Al-Isra ayatna duka sabaraha simkuring teu katala aing nu agung ceuk Allah ngamulyakeun manusia alias anak injo Nabi Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Manusia dibedakeun ku Allah tibatan makhluk nu sejenna. Di daratan bisa tutumpakan, di lautan oge bisa tutumpakan ka mana-mana tumpak ka jelema. Tah barudak. Geus mulai ngaco, sore keneh barudak. Atuh tumpak motor, tumpak mobil nah. Tumpak kuda, tumpak onta, laras itunya di lautan tumpak kapal, tumpak parahu, belek ketek, laras itunya
coba makhluk mesejen ayah tuh sugan ayah begu nyupiran motor aduh teh ayah ilah manusia ku Allah diciptakan beda jeng makhluk mesejen nu padahal urang teh baraya jeng begu teh laras teh iya saderek buka misan buka mino jeng begu malah sakapeung masuk ae nyebut begu ka urang aya nyebut monyet ka urang laras itu telepat eta teh laras pisan da urang baraya jeung monyet da pelabah mana sok geura urang korehan ku urang aing ngaran manusa teh naon hayawan nu nati manusa teh hewan nu boga akal ari begu naon ngaranna tak arif begu naon begu teh jodok lain hayawanun goiru akil sato hewan yang tidak punya akal. Jadi perbedaan manusia dan lainnya, manusia mah hewan boga nafsu plus boga akal. Ari begu jeung kebo jeung sapi mah eta mah hewan nu teu boga akal, matak dileuwihkeun ka manusia teh urang mah boga akal. Ieu manusia ku Allah dipasian akal. Lamun akalna disileungleuman ku iman jeung takwa, ku ibadah ka Allah. Dugi ka Allah ngagariskeun dina ayat nu sanes inna akramakum indallahi atqakum. Jelema nu pangmulya-mulyana teu aya di iwal anu takwa. Tapi lamun akal ieu titipan ti Allah. Nya, bisa ngelehkeun ku nafsu nu aya di diri urang. Mudah-mudahan akalna dipinuhan ku ilmu jeung katakwaan, amin. Bisa dimanfaatkeun kesehatan akal urang, kecerdasan akal urang dipake ibadah, kapinteran urang dipake dimanfaatkeun keur manfaat kabalaria. Sabab lamun manusia akalna eleh ku nafsuna, eleh ku nafsu amarahna, eleh ku nafsu syahwat, bahkan bisa leuwih hina, leuwih belegu, leuwih sasar tibatan satorew. Satu hewan. Sakumaha dawuhan Allah. Ulaika kal an'am balhum adallu. Manusia di mana akalna bisa ngelehkeun. Nafsu syahwatna, nafsu amarahna bisa ngelehkeun akalna, bisa leuwih sasar tibatan satu hewan. Sering gusim kuring dicontohkeun, lamun aya begu ka pipir imah di leuweung, kabeneran nu boga imahna di tengah leuweung boga kebon rumah. Aya begu rek maling sampe pipireun imah. Eta begu mah malingna sampe hungkul. Leres itunya. Lamun noong ka tengah imah ngeboga imahna teh teu make baju. Ngabarakika ke cara bakaka. Kira-kira eta begu kabitaeun moal. Moal. Ngeun lamun eta jang santri kira-kira mudah-mudahan diraksa sing saroleh amin. Lamun aya jalma rek maling beuti sampeu, kabeneran nu boga imahna teu eueuh salakina teh. Keur hees tengah imah ngabarakika cara bakaka kahayang. Kira-kira asup moal ka jero imah. Lain asup deui beak jeung sagala rupana. Laras kitu nya. Leuwih brutal tibatan begu. Laras teh. Nah, ieu keur urang salaria. Selaku manusia nu dipasihan akal ku Allah bari akal anu sampurna, mudah-mudahan dimanfaatkeun akal sehat urang ku iman jeung katakwaan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nu malah mandar boga gelar urang meunang kalimatan di dunia nu parat ka akhirat, amin. Nu sok dibaca ku urang atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adabana. Di dunia orang hayang boga nikmat, terutama di akhirat hayang boga nikmat. Mudah-mudahan ieu akal sehat urang dimanfaatkeun. Diango urang ibadah, tuluy akal sehat urang dimanfaatkeun ngala ilmu khususnya santri. Insyaallah lamun urang boga ilmu, ilmuna kurang dianggo sabab ceuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
dina hadis Muslim manawi telepat mayuridillah bihi khairay yufaqihu fid din sajalma anu aya ketentuan di azalina filoh mahfudna aya anggaran di dituna khairon arek bagia dunia jeung akhirat yufaqihu fid din mangka di dunia na dibere ciri ngarti kana aturan agama bari bisa nganggona mudah-mudahan amin ngarti dina urusan agama ngarti dirinya lain berarti pinter ngaji pinter segala rupa pinter ceramah pinter ngadalil ya ngarti dirinya orang ngarti dina urusan agama ngarti dina urusan ibadah sering kusimpuring dicontokkeun malah ledeg eta contoh ya dikali bener aya elek jurusan Sukabumi elek jumbo penumpangna teh pinuh ngan sadayana pamegat penumpangna teh aya ngaran Aas jeung Uus sering kusimpuring dicontokkeun ari Aas mah budak lalaki umur 7 tahun ari Uus mah punten kamang Uus lalaki umur 40 tahun geuleuyeung ka kota pas pelebah di dieu Ciboreum aya Neng Iis urang datar ku Pak rek ka Sukabumi dipegat eta elek. Aya. Neng Iis umurna teh 16 tahun 17. Lamun bonteng mah mentong ditukan jebar. Mun pengeunah dihakan jeung kurupuk. Bonteng sia teh. Sok ka mana karep pikiran. Asup kana eta mobil bari penumpang pinuh. Neng Iis ai turun deui bingung ieu penumpang geus pinuh. Nya bari mobil geus leumpang ka ditu geus ngageuleuyeun. Eta rek calik dina jog pinuh sadayana pamak alias lalaki teh. Neng Iis neangan budak leutik tah aya budak leutik yang Aas umur 7 dicalikan ku Neng Iis. Kira-kira nangis moal eta. Nangis gegerewekan teteh beurang tong calik nalahunan abdi atuh. Kira-kira kitunya. Pasti nangis. Kulantaran budak nangis wae gegerewekan, Neng Iis ngalih kalahunan Uus. Umur 40. Kira-kira gegerewekan moal Mang Uus. Aduh. Haji Hamdan mah ngahenen kira-kira. Cek Haji Hamdan ni mah rezeki gede ayeuna gitu. Liwas teh gede. Aduh, rebonna ka. Capok Haji Hamdan. Ari Aas mah make kudu nangis sagala rupa. Ari Uus mah ngahenen eta. Balah nepi ka Sukabumi ge kurang keneh kira-kira. Sadayan sing sireumeun laras ya. Oh, kitu. Ya Allah, ya hari naon beda nacing Uus manges ngarti Aas mancan ngarti naon betong papanyangan ngarti bela laras des palapah dia pak kembali kanu tadi ai urang mah umur ngeskolot tapi pola pikir cara budak umur 7 laras des diajak ibadah berat laras itu. Nah iya mudah-mudahan orang dimana geus ngarti kana urusan agama mudah-mudahan sing bisa nganggona sing bisa ngamanfaatkeunana amin ya Allah ya Rabbal. Jadi hartos ngarti dirinya lain berarti kudu pinter ngadali urang teh ngarti dina urusan ibadah tau mudah-mudahan orang sing dihampangkeun kana jalan ibadah jalan anu sae dipoekeun dina jalan anu sasar amin. Palawat sadayana simkuring manusia biasa nu maluput tina kasalahan hayu urang selidoakeun khusus nu sami hadir urang mudah-mudahan caritna di dieu dipoeke mah bakal ngumpul deui sing jadi saksi kana hampurana dosa urang amin sing jadi wasilah urang kumpul di alam mahsyar meunang hampura Allah sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin rupina sakitu bae nu kasanakeun kirangan ka Suruh akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.